عبادك وصدق الشهادة والعلم رحمه الله ونفعنا بالإيمان والفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربك ارحمني وارحمني. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل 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 محمد اللهم ارزقنا بمن لم ينبغي بل رجلين وجلاما من كثير من الفرحين. اللهم امر لسانا بذكرك وقرب على بي خشيتك وسيرنا بطاعتك وصلى الله على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم. ربنا توكلنا اليك وانك تدعو الى المتقين اللهم افتح لنا قدوة على ربنا وسهل أرمدنا اللهم أنا أبعد وقرنا الباب وقرنا مثل ربنا كتاك بوتك ولا قدرة قدرتك وعلى سبتا اسمتك. اللهم إن كان رزق بالسماء فأنزل وإن كان بالأرض فأخرج وإن كان بالله وإن كان بالأرض فأخرج وإن كان موسرا فأسر وإن كان بعدا فأقرب وإن كان حرما فأطهر بحقك وبك وجمالك وقوتك وقدرتك وسمتك. آتني ما أتيت عبادك الصالحين. Tanwihun utawi kiku berkeringan sawiji layu koru orang dan ucapakan opo al kudratu kudrat iku wasitotun pelantara wala alatun dan ora alat hilaban hale berbeda liman maring wong kola ngadawu yasiman innaha saduna yu kudrat iku biman silatil kalami kalawan panggonan kolam lilgatibi mari wong kang nulis walillahi nan iku tetep kedua Allah al walillahi nan iku tetep kedua Allah al masalul a'la utawi sifat kang dukur utawi sifat kang dukur wa dalil kudrati dalili ana subutil kudrati ingat asetetepi kudrat lahu ta'ala kudrati kudrati wujudul alami wujudi alam wa tarkibu lan utawi susunan iya dalil wa tarkibu telahun cek mantek mahadi susunkan kalawan kias kias mantek, kias holat, kias iktiron, kias kias apa pokok nama kias lah. Iku antagula yang tak ucap siro, lawin tapat lemen nabi kias holat ya lau. Iku lawin tapat lemen nabi alaih ingatas ya Allah wal kudratu kudrat. Lakana maka yang tadi nemu ya Allah iku ajizan kang apes. Walau kana lamun denemu ya Allah iku wajib kan apa sedang diucap makara denemu apa syai'un sawiji-wiji min alam isaki alam wa adamu wujudi syai'in lan betawi orang nana wujudi sawiji-wiji min alam isaki alam iku muhalun mustahil lima karena barang yukhalibuhu kang nyulayani ingma opo al-hissu hissi waliyanu lan paningali mabatola maka batal opo mabarang ada kan kagen yema ada kan kagen ilaihi maring yema wahya lan utawi ya ma ada ilai iku itisopo kasifatan Allah Ta'ala bil ajji kalawan apes apes fasabata maka tetap apa nakiduhu lalawan ala iya ajaju wahuwa lalu tewaya nakid iku itisabuhu ta'ala kasih batinnya Allah Ta'ala bil kudrati kalawan kudrat
Wa idza syafa'ta tatatkala tatab lahu kali Allah wa al qudratu qudrat istahala maka mustahil alai kata si Allah wa la tuju abas alladzi ka huwa qawda wa yaladi qudratul qudrati lawanan qudrat azibatu zamina tatu sifat kang kaping 8 iku al wajibatu lahu ta'ala iku al iradatu wa hiya lan tabiya iradat iku sifatun sifat Allah ta'ala qadra azaliyatun kama sajali maujudatun gampang samaujud utawi sarmonan iku kal kudrat iku kudrat wehai sulo kusi bakal wan sagra lamun den buka ana saking ingsun sadaya opo al hijab hijab la roaina maka yang tiningali ingsun sadaya nana pertanyaan nak ka ibunya ka ibu kayak ibunya? Ya, udah panggil. Bapak tenang Acis? Kayak ibu juga, Bapak Bumi. Wahyalan utawiya irodat iku qaimatun kang munggon bidati Allah Ta'ala muta'alikotun tur kang ta'aluk ikuli mungkinin kalawan saban-saban kang mungkin wala ta'ala kulan rata ta'aluk ya irodat bil wajibati kalawan kang wajib wala bil mustahil adalan orang kalau orang mustahil wahya lan udhul ya irodat iku iya ta'ata narima gampang biha kalau wali irodat apa tahsisul mungkini nang tuakan perkara kang mungkin biba adima kalau wana sabuli barang ya jujur kang menang ya sima alaihi ngata siya mungkin wa bayanu wa ibawa bayanu dalika lanu tayi maratela kene mongkon mongkon manhur iku anang makhlukati sadurunge pirboro makhluk kabla wujudiha ing dalam sadurunge wujude makhlukat iku kana tinemu iku ya jujubna opo alai ngatese makhlukat opo antul jada yang tak tinemu ya makhlukat ala sifatin ing atase sifat gue iri sifatnya kang liane sifat dek hidung pek, dek burung pek, dek koneng pek gitu asal nama kobla wujud di hati gitu sifatin gue iri sifatnya gitu alati kang wujudat kang tinemu ya lati alaya kita seye sifat pal abiyadu maka utawi kang putih iku kana tinemu ya abiyad iku ya jujur benar ngali ngetesi abiyan opo aswadun aswad aw ahmar atau abirum aw ahdor atau wahijo watawilu nanti lan utawi tawil iku kan nanti namu ya tawil iku ya jujur benar ngali ngetes tawil opo ayo jada jenta tinamu ya si tawil iku kosiron kang cendek wasama watu lan utawi biro-biro langit iku kana tenemu iku ngejujur menang opo alai ngatese ya samawat opo antu janda yang tak tenemu ya samawat tahtu ikang bangsa ngesor dihanap tahtu oh gitu kan wal aroduna lan utai bira-bira bumi iku poku kang bangsa dukur wa gede dalika lan diane mengkono-mengkono madgur ai alamat guri tegesekan itu tuh minas sama wati saking pirboro langit wala rodina lan piro piro bumi mima saking barang lan yayata kang ora katok iku wujud lahu kedua yoma patasi suhu bata sisu kulin mangka utawi nasisi sabar-sabar kang sawiji min dalika saki mongkon-mongkon margu dubi sifati kalawan sifat allati kang wujida kang tinemu ya kulun alaiha ingatase ye sifat iku tasirun tapak lil irodati maring irodat walam nan huri ziru anna irodat tau insatuna irodati Allah Ta'ala iku sabi kotun kang dingin pita akul ing dalem
secara akal, takul teh gitu, lintas akal, lintas akal gitu. Pita akul teh, heuh dina akal mah heula kana iradat pandari kudrat. Ada dina bukti nama di Allah mah teh gitu gitu. Ala kudrat teh ngata saya kudrat teh Allah taala wa dzalika lan teh makan makan madhur iku li anna iradatahu karena satuna iradat Allah taala. Pita aku ilai, pita aku ilai dalam ta'akul isu cadaya iku tata'ala ku tata'alu kya irodat bisyai kalawan sebiji-biji patah sisu mangka utawi nasi seya irodat biba disifat kalawan seperti sifat alati kang kanat kang tinemu iku tajujubun nang ya sifat alaiha ingata seya alaihi ngata seye naon itu seye begitu lah Fazaidun mangka utawi kijahid masalah pemana kau belah wujud ilam sadurangi wujud jahid iku kan hati nemu iku ya jujubun nang alaihi ngata seye jahid apa ya kuna ita tinemu ya jahid iku abiyado kang putih awas padalan kang irang wakosiron lan kang penaik watak wilan lan kang jangkung wapis syarki lan idlam wetan awil korbi atau akulon wabi jihati pauki pauku au tahtu atau jihad luhur atau jihad handak patah sisuhu mangka utami nang doa kena jahit bil bayar di kalawan putih masalah nubamane wabi tawililan kalawan dawa wabi kondilan kalawan kena jahit bisyaraki di lembaitan wabi jihati tahtu dan dalam arah-arah tahtu iku tasiru tampak lir irodati maring irodat wa pada dalika lan ing dalam sausnya mengkono mengkono madkur tahsis tu siru nang alabati pihin dalam jahit opal kudrat kudrat siapa dari tangtukan kakara di realisasikan kudrat gitu. Alatil kal halati kita sih mengkono mengkono tingkah lakin hada tetap ada kita retib iku bin nadari kalawan secara nadar lita akuli nadar te ukur dina pemikiran ungkul gitu lita akulina karena ta karena ka ta akul ing sunsada ta akul te nuka harti ku akal lita akulina karena ta akul ing sunsada ya wa ama bin nadrin anapun ulan anapun kalawan ningali bisibati pada beberapa sifat Allah Ta'ala iku pada yukalu mangka waran ucapakan apa dalika mongkon mongkon madkur lianau kadang setelah kalakuan iku latar tiba latar tiba iku mawujud bisibati ini dalam beberapa sifat Allah Ta'ala bita siri in dalam ngalabati wabila khariji lan in dalam bukti nek oh itu banyak. Balai juga lu mangka orang nusabakan opo ta'alaka ta'aluk opo al-hirulatu irodat sumal kudrotu mangka kari-kari kudrot li anna hadha agar nusadaki wariku dikumin sifatil awadis setengah saking biro-biro sifat kang anyar wa'alam nan urusiru annal mungkin opo lain annal mungkin nanti ing satu benar biro kang mungkin alati kang ta'ala kau kang ta'aluk biha kurani mungkin opol kudratu kudratu wal iroletu iku sitatun nanem al wujudu sawiji wujud wal adamu lan orang nana wa sifatu dan sifat kau tauri kaya dawa wal kawasir dan cendak masalah lupamane wal azminati lan beberu azaman wal amkinati lan biro-biro tempat wal jihati lan beberu jihad wal maqadir lan biro-biro ukuran waktu sama dan denarani opo al mungkin atau bura mungkin al mutakobilati ing mutakobilat atau nabi pula piro piro pelawanan gitu mana tercenah itu nu genap ta al mungkin atau mutakobilatu wujuduna wal ada musibatu azminatun amkinatun jihatun kadal makodiru rawar sikotu al mungkinatu utawi berboro kang mungkin al mutaqabilatu kang melawani iku wujuduna sawiji wujudi sosadaya
wal adamu lan ora ono asifatu lan pira-pira sifat azminatun lan pira-pira zaman amkinatun lan pira-pira tempat jihadun lan pira-pira jihad kada iku kaya mongkono-mongkono jihad al-maqadiru utawi pira-pira ukuran rawa us nyelesaikan sapa asikotu wongkang dan bika anda gitu wa'alam dan urusiro annal irodata panjang irodata deh segitu lah. Tanbihun ya hiji peringatan layu kalu temenang diucapkan non al kudrotu kudrot eta wasitotun pelantara wala alatun jeng temenang diucapkan kudroteh sebagai alat khilapan liman kola innaha biman zilatil kolam itu temenang ya. Kudroteh eta teh cenah wasito. Saperti kumaha wasito teh? Saperti kieu. Urang hayang motongkeun kai utuh kana pelantara ragaji. Tah, nya. Wasito teh jiga kitu. Tah. Teu meunang posisi kudrot diumpamakeun seperti ragaji. Seperti alat, seperti parabot. Wasitoh teh kitu, ya. Tuh. Urang hayang neuteuk bahan teh butuh kana pelantara gunting. Tah gunting teh wasitoh ngaranna. Pelantara. Tah teu meunang ieu kudrot diumpamakeun seperti gunting teu meunang alat. Tuh. Urang hayang bahkan urang hayang wareg teh butuh karena samu jadi ayana wareg teh pelantara samu was berarti samu teh non ngaranna wa wasito samu teh ngaranna eta teh munang nyebut kitu non sabab nah sabab hiji alanggar kana dawuhan Allah kul kulun min dillah kabeh sagala rupa anu bukti kabeh sagala rupa anu wujud eta kabeh di Allah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah teh nu nyiptakeun maneh jeung Allah teh nu nganiunieun nu ngadamel berikut jeung kana perbuatan maneh-maneh keneh. Jadi Allah teh ulin ukur niat maneh unggul. Tapi Allah teh berikut pagawean mana oge maneh meunang Allah. Lamun dibahasakeun ku urang mah jasad maneh meunang Allah, hijab nage meunang Allah, gerak nage meunang Allah, sagarupa tek-tek bengek. Nu aya hubungan di maneh eta kabeh di Allah. Kul kulun kul ucapkeun ku anjeun. Kitu kan surat Al-Baqarah eta sanama. Ali Imran ditanya, "Oh deui. Kulun min ingdillah kabeh di Allah." Hiji kitu. Berarti lamun motongkeun kai teh mah potongna kai ka Allah, ragajina kabeh meunang Allah. Ari kitu, ari lamun teh mah kudrot disebutkeun wasito. Lamun teh mah kudrot dijadikeun pelantara. Atuh jiga-jiga kieu mun kana teh. Allah teh hayang motongkeun tangkal kai teh butuh kana ragaji jiga kitu. Atawa kieu Allah dek motongkeun awi teh minta tulung kana ragaji jika kitu. Jadi seakan-akan ragaji teh asisten Allah. Seakan-akan ari kitu mah ragaji teh nu gabantu Allah. Seakan-akan ari kitu mah ragaji teh sesuatu anu nyampurnakeun kana pagawean Allah. Allah mah teu disampurnakeun da geus maha sampurna.
Tuh gitunya. Allah mah teu kudu disampurnakeun dages maha sempurna. Tuh. Tangke teh nyurahkeun ti jan. Sarua kieu nyurahkeun ti jan oge. Nyurahkeun ti jan, nyurahkeun mul barohi, nyurahkeun kibatul awam sarua kieu. Kitu bangga resep dalam mun ngadenge kiai ajengan santri geus ngabahas tauhid bari tauhid nate ya kitu teh resep. Hah? Dina saku jaket. Canak kada sarenanya. Canak kada sarena. Canak kada sarena. Teu nyandak. Canak kada sarena. Kaum-kaum Arya, kaum Arya canak kada sarena. Tuh. Wasitoh teh kitu, wasitoh teh pelantara. Urang dek nulis make pelantara pulpen tuh nya. Tah pulpen ngaran teh naon? Wasitoh kalam. Kalam teh wasitoh. Jadi ada kitu mah nanti jiga Allah Allah teh jiga butuh kana sejen. Allah teh jiga butuh kana wasitoh atuh ada kitu mah. Sedangkeun atuh lamun Allah butuh kana wasitoh atuh meureun mun teu mukhalafatu lil hawa disi atuh teu nyulayaan jeung perkara anu anyar gitu. Atuh teu nyulayaan jeung perkara anu anyar. Khilafan liman qala inna bi manziratil qala. Berbeda di jeung sapali ulama menyebutkeun kudrotes seperti kolam. Hartina kolam paling kolam renang ya mah kalam paling nulis lil katib bikin jalma anu nulis. Jadi kudrotes jika kalam berarti cek sapali mah kudrotes wasitoh. Pelantara Allah taala ngawujudkeun di alam dunya teh nah dengan pelantara kudrot dibantuan ku kudrot atau ada gitu mah nya. Teu meunang tah teu meunang kitu. Sabdan bakal ngeubeuhkeun kana mukhalafatullah wa disi bakal ngeubeuhkeun kana wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Walillahi al-masalul a'la. Pikeun Allah ngagaduan sifat anu luhur wa dalil ai dalilna tah dalilnya. Kitu. Ai jelema bodo tong sok ngomong dalil digeuleuhnya. Naon dalilna pangna aya kunut? Naon kitu ari dalil teh? Balikeun ku urang. Heh. Definisi dalil teh naon, ta'rifna dalil teh naon, ngaran dalil teh naon. Dalil teh pan aya dalil ijmali, dalil tafsir, dalil teh lamun dina mantek kias dalil teh. Lamun dina usul fikih mah dalil teh naon? Masalikul, masalikul ilat, dalil teh kitu, dalil teh nya kitu. Si Jenny, Jenny Cililin, tah an sakali ngajiki betul awam teh di awam. Tapi langsung bisa ngawur bisa lah teh si Jenny kita lain lain ngagul boga murid lain ya. Nah setahun setengah tidak dengan dua tahun kurang saya ti sudah munorok sekali kita tamat si Jenny hijai penyorogin si Jenny kayak tauhid deh gitu ngaji tijan nggak sekali gitu teh ngan iyo nyaan ngaji nate tarat tinggalut balik ngaji mutolah di kobong nate mutbuting di jam satu mutolah nate motolah we ngapalkeun ni gobongna teh. Ditingali teh. Nyaan motolah katingali hayang ngartina teh kitu. Kitu. Jadi di dieu teh. Urut tuluy jeuni dituluy dituluykeun ku si Farid teu anggeus deui nya. Ku si Farid teu si Muad awas lamun teu anggeus ku aing calon teh. Kitu. Hayo hate jeung salak teu rarangeus si aing geuleuh. Aing kitu tanya. Jahe pan nyaan da ai anu arahli mikir mah biasa harese sare teteh nya lamun anu babari sare teteh jelema anu jarang mikir teteh asli na alin heureuy sabana otak sarap napan manteng kana ilmu jadi sok tali ganjal anu geus nunggal tol mikir dan taranarunutan naon dalieur hese rek sare rek dauh pituluheun sabab sarap mah kaganggu mikir kana kaganggu karena ini karena mikir gitu sarap nanti gitu kecuali ya berarti kecuali nu utara itu nu nah nu malu luar mana berarti nu semua luar berarti nu terlalu mikir ya tamak guys adik kan ayat tak adik kan atau acung adik kan
ayat tadi ayat tu. Nah dekat dia kan bapak teh. Nah tu ayat. Ku ibu murid di sana. Ku ibu di sana. Tu dah tu ayat bapak kita nyanak deh. Tak ayat deh. Hmm? Cuma 10.000. Tuh. Bahaya tenyana. Cenak kakak-kakak kada tunggu kada tunggu kada tunggu. Ai Arya jajan tuh Arya, si Arya. Jajan tuh. Hah? Ada gangguan tadi teh.
kewe ngarokok nages ngajinya tuh bagus. Alhamdulillah, bismillah, saku macam dia. Ya. Dalil teh nang ayat ayat dalil teh ma yursidu ilal madu. Nukitu ngaran dalil. Ma yursidu ilal madu sesuatu perkara anu duhukeun kana dimaksud. Tah nukitu ngaran dalil. Eta ge dalil teh. Ya. Di jalan aya rambu-rambu geuningan, oh ieu teh aya pam merah, oh aya rumah sakit, ieu teh dalil teh. Atawa saperti mana contoh nya urang dalil teh. Ya alam deduhkeun kana ayeuna Allah dalil eta teh kitu. Tengah peuting aya suara, woi tah. Oh berarti aya jelema tah. Berarti suara teh dalil deduhkeun kana ayeuna jelema. Dalil eta kitu dalil. Atau seperti mana? Seperti contoh, itu urang cicing. Aya haseup, oh berarti di dieu teh aya seuneuh atuh tah. Teh haseup teh dalil atuh teh dalil. Dalil teh kitu. Sesuatu yursidu ilal matlub, dalil teh nya anu nuduhkeun kana dimaksud tah nu kitu ngaranna dalil. Tah ieu teh dalil naon nuduh, naon sih dalilna anu nuduhkeun kana kudratna Allah. Wadailu ala subutin kudlahu ta'ala wujudul alam iwaji wujudna alam iwujudna alam tadalil kena ayana Allah watarkibu lamu disunggen secara mantek maki antaku lamu capanjen lawin tapat namun teman nabi anhuti Allah non ala kudrat kudrat ala kana ajijan atau Allah teh pasti apes walau kana ajijan lam yujad syukun minan alam namun Allah apes di ibu di tempat rasa. Walau kana ajijan namun Allah apa satu al-mu'lam yujar syur minal alam atau alam yang mulai jiji acan tik alam malakut, tik alam nasut, tik alam jabarut atau pun Allah amun Allah, alamun Allah tik apa sedek dek da Allah lagi tibisa genin alam cana da Allah lagi tibisa genin dunia da Allah lagi tibisa genin langit jing saja bakna wa adam wujud syur minal alam muhalun sedekan uuhna sesuatu tina alam mustahil nam lima yukholi puhu bilhisi sebab nilaian yang hisi, non jelas man hisi, hisi teh katingali ku urang. Jelas katingali. Gunung katingali, langit katingali, bumi katingali, itu katingali. Berarti bukti alam teh aya secara dalil hisi. Kadenge karasa kacapak jeung sajaba aya angin, aya bulan, aya matahari, aya bintang jeung sajabana. Walian katingali berarti jelas alam teh aya manfaat-manfaat aya berarti aya nu maha kawasa aya nu nina berarti Allah teh apes. Pabatalah ma'ada ilaih atuh batal dalil anu nuduhkeun kana apesna Allah. Sabab naon jelas aya ieu alam. Wa ya itu sebut ala bil aji. Pasabatan akidu di mana dalil anu nuduhkeun anu nyampaikeun kana apesna Allah batal. Atuh tetap nakidna eta dalil lalawanan naon lalawanan aju teh nyata kudrot nakidna lalawananna itisahu ta'ala bil kudrati kasifatna Allah ta'ala ku kudrot wa idza sabata tawal kudrot di mana tetap kalau kudrot istala li ala jumaka mustahil ka Allah abbas alati wa didul kudrot as-sifatus samilah nomor kadalapan dina sebagian sifat anu maujud sifat wujudiyah teh sifat iradah al wajibatu lahu ta'ala al iradatu wahya sifatun azaliyatu sifat di azali jadi sifat azali teh kumaha eueuh mimitina eueuh tungtungna itu iradatna Allah teh teu aya mimi tina ada bangsa azali tadina ieu fotokopian anu eta nanti karawang
Etet ayat ini yang azali wujudullah wala syai'amah gitu nanti ini teh kodim ya al-badun mutaro dibatun mencoba menang eta-eta kene azali teta kodim teta wujudullah wala syai'amah teta-eta kene wahya maujudatun sifat iradatnya bangsa maujud maujud teh makal kudrot teh betawe seperti kudrot ari maujud teh kumaha patokan sifat maujud teh bihaisu law kusifa'an al-hijab la ra'ainaha andai kata urang sadayana dibuka hijab ku Allah maka urang bakal bisa ningali iradat Allah lamun tema urang dikira-kirakeun da teu mustahil teu mustahil teu mustahil teu mustahil gitu teu mustahil gitu lamun tema urang bisa ningali ka Allah tah iradat Allah ge bakal katingali gitu simpulna pisan lamun urang dikira-kirakeun bisa ningali kana kudratna Allah bisa ningali kadat Allah tah kudratna Allah ge bakal katingali iradat Allah ge bakal katingali tah kitu sih wujud maujudatun teh kitu sifat wujudiyah teh kitu Nabi Musa ngajungkal banyak tekiat kagebos ku keagungan Allah. Tekuat kagebos ku keagungan Allah kharra. Nabi Musa gitu bika ngajungkal apan. Tekiat ku keagungan Allah. Kiwelah lanan jang cong. Tekiat ninggal Allah moal kuat. Kecuali ke di surga. Dari surga mah. Da tempatna ninggali Allah teh. Bahkan mal ayah pang nikmat di mana kalimatan surga iwa ningali Allah, ningali Allah, gitu, ningal Allah, gitu. Pang nikmat na kalimatan surga teta. Pelontot gue nusok panon karena mata karena matahari ulah maka saja lah sama nih teh baru ker panas keringan kuat mal. Panon orang kuat mal. Mau kan leh panon teh itu kuat. Atau kamu iya yang nempo Allah mana? Karena nempo panon poe geus kekerejaman pan. Tekuatan panon teh gitu, tekuatan panon. Cara seperti panon poe, matahari hayang nemak, hayang manasan, ngacahayaan Rasul. Tekuatan panon poe gitu. Non, dah kegebos ku keagungan Rasul. Cek bahasa tauhid mah haibah, haibah teh, haibah teh kumaha, haibah teh gih haibah teh. Seperti orang teh. Seperti orang teh kere ceramah na panggung. Wah, kartu kadi pertentang cara ngomong kartu kadi kejeng ayeuna kisah garupa cara mahasan usah gitu kan hah kejeng ayeuna kisah garupa ibu-ibu cara mahasan usah gitu kan eta kejeng aya kitu sakarupa apanya insyaallah zaman dulu zaman milenial atuh tanya segala aya eta mah ngaji mah Gusti aku tak pantes urang resa abuya da kamari jarah ka abuya da tengah rik mah abuya mah henteu henteu kieu suka mun da mendatang ka dinya hoyong ngadang atau atos sae ngadua cai tiupkeun geus kitu henteu kieu wah ditu lahir poe naon anu wah cenah mah kudu kieu henteu kitu kan henteu Gusti Agung serba rupa ya kita tanya gus lah gus nampuan di YouTube bisa kalayan gitu nukiu nugaya kata gini ya rupa ada tanya itu gus pakai baju belang tema baju anu tema kostumnya gus kostum jaket kulit ini surang lah insyaallah tah gitu tah laro ainah bakal ketinggalan lamun dibuka hijab teh gitu wahya qaimatu bidzati ta'ala anu munggon di dzat Allah taala mutaliqatun bi kulli mumkinin sarua ta'alluq nama jika kudrat ta'alluq karena perkara anu mungkin jadi
dihijikeun kudrat wal iradat la tata'alaku bil mustahilat wal wajibat. Sadua nana disakalikeun. Kudrat jeung iradat dua sifat anu teu ta'alluq kana perkara wajib jeung teu ta'alluq kana perkara mustahil. Bal bil mumkinat balita kudrat jeung wajibat ta'alluqna teh kana perkara anu mungkin. Maka wala talak bil wajibat. Sarua kos tadi kitu pangertian mah wala bil mustahilat. Bahaya taat bi atas jeung mungkin. Ngan beda-beda fungsina. Ari kudrat mah tadi ta'alluq ta'alluq kana perkara mungkin teh ta'alluqul ijad wal idam, gitu kan? Tadi beda, kan beda cara ta'alluq na unggul. Sarua ikana perkara mungkin mah ari kudrat mah ta'alluq na kana perkara mungkin teh ta'alluqul ijad wal idam ngayakeun jeung ngeuweukeun operasional macam urang malah kitunya. Lamun dina arsitekna mah bagian lapangan, bagian basna, bagian tukang bangunanana kitu ari kudrat mah. Ari iradat mah wahya ta'ata bi tahsisul mungkin ta'alluqna kana perkara mungkin ta'alluqna ta'alluq tahsis kitu. Teh kitu unggul. Ukur beda dina cara ta'alluq na unggul sarua ari eta mah. Ta'alluq tahsis teh kumaha teu godanya? Can ge acan. Oh. Ari ta'alluq tahsis teh kumaha keun bae lah, penting mah bisa we. Da kabanggaan seorang guru di mana muridna paraham kana nu disampaikeun ku guru, wah moal aya. Bunga nu teu ada hinggana guru ningali murid paham. Non kana rupa anu disampaikeun ku guru, wah euy asa pucat leuwih ti pucat bisul teh. Urang teh ngawurup patul mujid, patul majid. Heh. Suatu saat murid ge bari sia patul majid, jika urang nyurahkeun teh kitu teh, wah ieu teh bungana moal aya. Bungana teh moal aya. Moal aya bungana teh. Gitu yang malaya bungana. Buya Udin teh, Buya Udin panyaweuyan hikmah pisan ka Apaoha, hikmah pisan ka Buya Mamad Darussulul teh hikmah pisan. Tapi kan ka putra guru ge, tapi kan ka putra guru teh jiga ka guru anjeunna we, jiga ka apa, jiga ka ramana we, adab-adabna ka putra guru teh Buya Udin. Kapak kiai ka Buya, wah jika ka Apaoha dikecolokan mencium tangan gitu pikeun ka wah masyaallah diciuman sakade badan-badan teh masyaallah saking ku hormat jeung adabna Buya Udin teh kitu hormat jeung adab teh ka putra jeung karamat teh 100% sarua Buya Udin nyakur ka putra guru jeung karamana teh sami we adab-adabna teh Buya Udin. Jadi dibedakan setik pun. Mata pantas putra-putra tidak rusulur, putra-putra pak kiai, putra kiai ibu sirik marah sate kab ya udin deh. Gitu. Seperti dia contoh, amang boga murid di Cilamaya teh contoh katakanlah murid yang bermana si Kiub atau Wasahab bermana atau si Muad, ag si Muad deh alus jika ya udin gitu ta, tak mustahil anak aing diuruku, gitunya, tak mustahil. Seperti gitu dehnya. Gitu. Atau dibejakan ke batu tah bisa ngaraji maka si eta da halus adab dan jeung tata krama na gitu. Jadi kan ka putra guru guruna ge ngaraos ka murid-muridna deung ade putra putra guru guru Buya Udin teh ngaraos ka Buya Udin gitu. Nah, da halus adab-adabna jeung tata krama na gitu. Putra pak kiai pansuwarihiji di Buya Udin. Padahal mah Buya Udin teman murid Ramana gitu, tapi nyata kitu cek batak cek dewek ning minggu kamari bisi rek ngaji ka alumni Atermasi teangan we alumni Atermasi anu pang deukeutna jeung pasantren jeung nu pang hidmahna ka pasantren komo-komo lamun anakna senang ngaji ka dewek
Berarti beki taslim tah gitu. Komo sok ngaji mah ka dewek, sok ngalogat ka dewek. Berarti tah nu kitu. Cik guruan. Kajenting ilmu na saeuti. Gitu. Paham? Cik baca-baca ka baturnya. Baca-baca ka batur. Napa? Ya, baca-baca ka batur cik. Subarakeun. Amin sos cik. Gitu. Gitu tah, gitu. Sebab geus nepi ka dinya mah moal ningali ilmu, tapi ningalina hikmah jeung berkah gitu nya, geus nepi ka dinya mah moal ningali ilmu. Gitu. Tah ta'aluk tahsis. Naon tahsisul mungkin bibadi nahsisul mungkin. Nangtukeun perkara anu mungkin bibadi mah ya juju aleh karena sapali anu menang. Karena sapali anu menang teh kieu conto wa bayanu dalika. Bibadi mah juju menang teh kieu. Memeh di irodat bibadi mah ya juju aleh cing tengat. Itu tengkat menyata teka harti tewe ngaji ma'idah rese bibadi maju aleh teki ya jahe te memeh di irodat kalo teh tek jangkung heg penek heg teh ten berarti penek jangkung teh ngarana bibadi maju juju aleh teh ngarana teh gitu jahe te memeh di irodat kalo teh benghar heg miskin heg bibadi maju juju aleh iya wenang isapali bibadi maju aleh teh gitu. Jae teh memeh ditangtukeun ku Allah dek pinter heuk, dek bodoh heuk. Ah, cupatan model kieu. Di bawah ngadi jamul jame moal ngaratieun. Tapi dah ditangtukeun ku Allah. Kajenting rupana tidak meyakinkan, dah ku Allah bakal ngartikeun ngarti we. Tah seperti kitu deui. Padahal ningali kata rupa anjing pengalaman, wah cepat gimana mau ngerti cenah gitu. Jadi ngerti kan ku Allah. Tah. Biba di maju aleh teh gitu. Di urang teh asal mula mah loba pisan. Warna-warni sababaraha kamungkinan. Di urang teh loba pisan, ya. Anu aya 100 kamung, aya 10 kamungkinan. Mungkin penek, mungkin jangkung, mungkin teteh, penek jangkung teh badu, tina sapali anu mungkin ba di maju aleh teh kitu, badun teh badun teh. Jangkung mungkin, penek mungkin, benghar mungkin. Gitu. Jadi kiai mungkin, jadi menteri mungkin, jadi karyawan kahatek mungkin, jadi tukang ojek mungkin, tukang tani mungkin, sakala mungkin. Eta kabeh teh eta nu kabeh teh badun karena badun sebagian tenak sakabeh perkara anu mungkin badun bak di maju aleh teh kitu badun teh kitu geus lah karti tah nya di bak di maju tah tina sakabeh naon rupa perkara anu mungkin tiba ka makhluk ka karti tahsis ku i roda contoh we contoh tina beunghar ti azalin atau qadimna jae teh mungkin beunghar tumpan mungkinnya pribadi mungkin benghar mungkin miskin apaan mohon mungkin dua anak mah opera punya beungharnya miskin mohon pasti salah saya jina ditentukan ku irodat benghar berarti eleh miskin eueuh tah tina jangkung jeung penekna mungkin jangkung mungkin penekna penek cenah oh benghar kan penek oh gitu heuh kasep jeung goreng patutna naon cenah kitu wah cenai bolotot bari hidung cakut terus bari gotona uhutuna rongoh gitunya buk rancu buk jocong lupa ngageang jika ngus malam pertama jadi kita ditangtukun wah hidung cakut terus bari bolotot goreng patut awe gara mungen iji tadi jeng tina kaset pinter jeng bodoh nak ditangtukun wah pinter kita kajenting hidung cakut terus bolotot arawe gara mungen tapi pinter nah luar biasa. Oh, alpiah ge ukur 2 bulan katahlar. Jamul jame di luar kepala. Nya, di luar kepala ada emang harus biji acar gitu. Kamu ya di luar kepala. Emang harus biji acar. Tuh gitu. Heeh, gitu. Kan kajenting gitu tetap pintar, ha? Pintar tah gitu. Ditatukon pintar. Itu mungkin kawinna teh cenah mungkin teh Agis gitu mungkin deh kayu ting-ting
gitu nya bagaimana gitu nya ditang tuh kan ka Agis oh gitu nya ke tahun 2026 atau tahun 2027 terjadi pernikahan teh poe Jumat cenah gitu pagi dihitung 17 Rayagu poe Jumat tahun 2027 atau tahun 2020 genap cenah kira kurang lebih 4 atau 5 tahun itu ayeuna maka terjadi pernikahan cenah kitu nya poe Jumat tanggal 17 Rayagu saha eta Kang Ayi ka Teh Agis umpamana contoh ieu contoh ditangtukeun ditangtukeun oh ditangtukeun oh nya ka Agis kitu nya tina sekian wanita mungkin Ayi teh kawin ka Julia Perez geus eueuh Perez nya mungkin Ayi teh kawin ka Ayu Ting Ting mungkin Ayi naon kawin ka sahatuh mah mungkin kawin ka jeung sajabana lah kitu teh nya ka eta tah ka mana kitu ka ka Desy Ratnasari kitu nya artis Bollywood gitu nya. Teh Agis oke mungkin, mungkin kawin teh asal ka Sahrukan. Mungkin dikawin teh ka mana? Ka Indra Bruman. Mungkin menangkeun salakeun teh ka mana? Ka Prabowo Subianto, mungkin ka mana deuh sajabana. Tuh ditangtukeun ditangtuk tah tahsis teh kitu tahsis teh jadi beda. Jadi geus lah gitu nya. Teh teh naon? Ta'aluk sifat hiro. Istahluk sifat sifat irodat gitu. Jadi biba dima ya juju ale. Wa baina dalika anna makhluqat qabla wujud dia apa tak ieu pepertelan eta teh. Pepertelan nahsis kana sapel perkara mungkin teh kieu cara cara bele. Anna makhluqat sajana makhluq qabla wujud dia mah wujud kana yuju ale antu jada ana sifatin gue disifatin dan lebih teh agis jeung Ayi itu contohnya teman. Terus lah, tahun surah ke dehnya ada karate gitu. Itu ada contoh nama gitu. Antu jada anak sifat gede sifat yang latih wujudat alia palabian hidung bodas mungkin hidung seheru teh asal nate mungkin bodas Allah jadi tangtu ke non bodas maknya nah gitu karena ya jujur ada gitu ah itu dah gitu kan. Oh, gitu. Hayang godegan teu kuat cenah. Hayang boga jangot anu kanal jiga urang Timur Tengah kitu kumaha caranana? Urang Maroko geuning ngajari pit urang Irak urang mana? Tuh, gitu kan. Kana jual aswad au ahmar hayang boga kulit hayang boga ramot teh marencos jiga mucuk eurih. Dai maramot teh jiga jempol kabehanana. Aduh, aing mah cing teh. Jempol teh rambut teh baru ulur kebehanan itu. Nah, itu kan. Aswad ahmar ahdor watawil karena yuju alih ayu jada kosiron awas samawat karena yuju alih antu jada tahtu mungkin ya langit tak salam dihanap bumi di luhur wagu di dalik memang lain hatalah patah suku lima mendalik bisibat adalah tibu jenale tak seru di rulata. Eta anang tukeun anu kabeh eta naon hasil tapak tina irodat gitu. Geus lah. Wa alam anna irodatahu ta'ala sabiqatun bitakul ala qudratihi ta'ala. Cek dina ta'kul mah, cek lintas akal mah. Heula kana irodat paneuri daripada kudrot mimiti di irodat tuluy di kudrot akalna teu kuat otakna teu kuat dipake mikir di resetik langsung rehe jadi memori HP ge rupa-rupa banyak betul rupa-rupa teu mat aya 4 giga di bener 4 giga mah nya dibareng hitung 2 kali 2 tambah 4 tambah 5 tambah 7 langsung loading naon cenah itu aja. Tapi lamun memori na 8 giga mah 8 kali 8 kali 7 kali 8. Oh yes, sekian loh. Jadi kuat otak teh gitu. Di otak teh boga akar. Jadi ena teh loba permainan anu ku tali tok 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 dengannya. Naon teh karena teh?
rupa-rupa tuh negara anda yang ininya negara yang mantan yang dina itu mah dina grup nih ku kompor gas ya datanya ku tabung gas ya kagak udah letih tapi ku tabung gas sekalian cina jadi guru teh jadi pikiran duh ya murid aing datang ka imah sok sieun teu bisa ngaji murid aing datang ka imah sok sieun teu ngaurug jurumiah acan kecewa anak luar biasa teh guru teh nyeri kan hate teh tah jika kitu saliwat mah irada teh sabiqatun bitaqul Allah kudrat ta'ala jadi heula pertama irada geus irada tuli kudrat heueuh cek lintas akal mah jika kitu li anna irata taala bitaqla sa'alukum bi syai batasisu bi ba'di bisifa sebab memeh di eksekusi teh ku kudrat ditangtukeun heura eta we lamun di arsitek mah nya memeh di bangun belah di belah di taun ditangtukeun heula tu ku arsitek ieu ka dieu ieu ruangan kakara di eksekusi berarti kudrat paneuri irada di heula maneh we heula mana hate maneh hayang ngaji jeung prak ngaji heula hayang memeh prak teh hayang heula atuh geus hayang ngaji kakara prak ngaji berarti heula kana irodat pandiri daripada kudrot heula irodat pandiri kudrot sabiqatun bitaqul ala kudrati taala wa dalika li anna irodat taala bitaqul kina tatalaku bi syifat azubi ba di syifat artinya kana tajuju alai ba jadi masalah kau belum jadi kana jujur ala yakuna abjan wasbad kos tadi contoh mata dah. Wa qasiron wa tawilan wa bisharaki yadak di kulon dewetan jeng sajaman autah tu batas bin bayan basan autah bin wa gunus. Ah, tunggu contoh aneh, tunggu tulis baca kesorangan. Wa pada dalik tu asiru biya tu siru. Wa pada dalik ges ditangtukun kabehan anak irodat tina kasep jeng goreng patut na ditangtukun kasep na benghar jeng mesin atau kuman. Kakara tu siru biya kudrot. Maju kurang kakara di eksek kusi geus beres dirancang gambar teh IKN ibu kota Nusantara ieu jang istana kepresidenan anu garang anu gambar burung Garuda urang ngadukung pisan euy dan IKN teh ieu naon kantor Mahkamah Konstitusi ieu kantor Mahkamah Agung ieu kantor DPR ieu kantor MPR ieu kantor DPD ieu kantor kepolisian di Mabes Polri ieu kantor TNI jeung sajabana itu jeur imah-imah menteri jeung sajabah. Ngadukung urang ngadukung bisa IKN teh urang ibu kota Nusantara. Malah lamun bisa mah yang dewan teh ibu kota Nusantara teh gitu nya meh rame gitu. Heeh, mun lamun bisa mah dewan teh eta. Geus kitu kakara, wa pada talik tu sirupi al qudrat nalatil kalhalah. Jadi kudrot mah ngaeksekusi sakumaha ketentuan tadi irodat. Ngancek musonik baca kitabna. Lakin hada binador lita akulina engan etak itu teh secara pemikiran hungkul engan etak itu lintas dina akal engan etak itu cek dina akal mah jika kitu mimiti iro datului kudrot wa ama binador li sifati ta'ala fala yukalu dzalika ngan namun ningali karena sifat Allah temenang orang mengucapkan gitu nah sebabnya atau namun gitu banyak mimiti ku Allah tadi tangtukan tului ku Allah tadi eksekusi artinya gitu memang berarti sifat Allah yang terkodim hela iroda paneri kudrot aduk atu gitu memang berarti ayah sifat Allah anyar ayah nanti hela nyupan neri atu ada gitu memang gitu atu namun gitu memang non badan jeung makhluk mimiti hayang heula kasih kateh agis pan memeh perak ke tanggal 17 Rayagung teh kitu nya memeh perak teh kitu tenon ditangtukeun lah dina hate hayang kateh agis kitu teh kitu ieu umat ieu ka deui tong dia peureuy edung aguru ieu ka deui geus tamplok ieu 17 pokona malah heh kitu geus tuluy teh tuluy teh tanya eh kan baik kan baik kan kema ulah membingungkan gitu nya wajahnya masih membingungkan kan tapi moal kita moal kita pandai kriadoh di pangguragannya siap oh siap kriadoh kita puasa jadi itu lah dicing jadi itu nya nah
meh leuwih mantep pikiran batin teh meh leuwih nyaan meh leuwih seukeut. Jadi ayat ieu lajeng panderita naon lintas akal. Padahal dina buktina mah di Allah mah henteu heula jeung paneuri, tapi bareng dua nana itu sipurna pisan. Tapi bareng di Allah. Eueuh anu pandiri eueuh anu ti heula, sabab lamun aya pandiri pan heula atuh sifat Allah teh berarti anyar ari kitu mah. Sabab kasifatan ku ti heula jeung pan neuri. So, sedangkan ada sifat ti heula jeung pandiri eueuh dia teh sifat mah makhluk kitu. Ngunah atuh da. Nah, kitu kan. Lintas akal ukur. Dina bukti nanya barang, mai barang bukti nama gitu. Wabil horij pala yukalu ta'ala kot alirat sumal kudrot. Dina bukti na utama nang ucapkan mimiti irurat hila. Tulu yukudrot yan hada min sifatil hawa di situ ayat. Wa alam anal mumkinat. Sanya nahan berkat mumkin ada tulang wabil kudrot irurat sitatun. Ta'alu kuna kudrot irurat karena perkara mumkin. Yang irurat ta'aluk na kudrot jeung iradat kana perkara mungkin eta kabehna aya genep. Sakuman wa dina siran wiji wujud aya adam beuweuh sifatna sifat teh loba sifat mah katul koser seperti jangkung penek kasep bodas goreng hideung ceketreuk koromot payu teu payu beunghar dagang petani pengusaha, pejabat, ah loba lah sifat mah, kantuk loba lah sifat mah, loba sifat mah. Tidak tinanu kabeh ditangtukun, ditahsis masalah. Wal azminah zaman seperti mana? Lahirna tahun sabaraha, mawatna tahun sabaraha, kawinna tahun sabaraha, poe naon jeung sajabana. Tahun saanu maneh bakal ngalaman gering, saila tilu tahun setengah, geustina maneh bakal bangkit, cager jag-jag waringkas bakal jadi orang anu hebat. Artinya orang anu hebat kan manfaat pikeun dina manfaat pikeun sararea. Manfaat pikeun puluhan ribu umat manusia. Wal amkinah tempatna, imahna di mana, mautna di mana, jeung sajabana. Kawinna di mana, lahirna di mana, tuh gitu amkinah teh kitu. Wal jihad, imahna teh belah wetan, belah kulon, belah luhur, belah handap, tuh jihad teh kitu. Mautna teh kedeui kulon, kedeui wetan, kedeui luhur, di handap, tuh cenah kitu. Ah, seperti itu. Nah, eta kabeh ditentukeun. Wal maqadir ukuran, berat badan apa lahir teh 4 kilo, cenah sinawal, teh badag sinawal teh. Pas lahir teh oh si aya mah ukur 2 kilo setengah, nah nipis aya mah gitu. Oh, nya beda teh dah. Beda. Si aya mah ngan 2 setengah gitu nya. Ngan 2 kilo setengah pas lahir ka alam dunya teh bungna teh ukur 2 lamar. Data ayah buk teh tapi sok di sebelokan tapi isuk ke jahana cenah jeung make ieu make bawak jagong gitu nya teh. Ayeuna make juga kara cenah kitu lumbang harese rampeolan we teh nya nya. Rampeolan eta cenah tambur ning mangwol pare sa sakarung mah kita bae 10 siki da. Rampeol tiga bawang kali teh. Bisa dikejar ke lumbang nantinya. Geus berateun kitu nya. Sakalian aya angin badak ge sampeong sorsowo ka belah wetan. Naon geus aya kunaonnya? Salayong ka belah kulon. Sisi horeng katabak angin kitu nya. Para kita saya bedanya. Nah, itu gitu dah. Singgaul. Sing di beda tenang di nangauruk, sing di beda tenang di nangaji mahal. Itu teh mahal. Matak di antara titah riadoh, titah cari cing puasa jeng saja mana teh? Meh karuat ku godaan.
Kitu inti nama. Kitu meh karuat ku gogoda. Apan urang umum jeung baturnya? Oh, ge urang kawin kumaha lamun teu kumpul teh ayeuna? Umum tah urang jeung batur. Lamun teu usaha teh ayeuna urang rek timana menang duit. Pan umum urang mah jeung batur tah. Tah lamun bisa mah luar tina umum, lamun bisa. Mudah-mudahan sik barisa lah, sik katarekan gitu. Gitu tah. Gitu tah. Panajikan sa aja diim tuh de curugnya sa. Dek kawin teh teu boga sarung alus, teu boga sarung marengkel, cenah sebutkeun anjingan marengkel. Gitu tuh. Santri-santri teh kareitu santri. Meh karuat, teu pikeun ka paribasa. Mudah-mudahan didoakeun euy maneh masih bisa ngaleuwit, sing bisa ngaleuwit bari es. Gitu. Sing harap harati geun ku sarea kumaha sih maksudna ngalabit bari es teh kitu. Heueuh ngaji mah ngaji we teh kaganggu padahal teh wayah kieu padahal teh kitu waktu usaha waktu mah bener teh. Bener teh? Sok. Jam sakit teh batur mah waktu nyangan duit nya. Kitu limbar. Hah? Batur mah kan jam sakit teh nu ka sawah, bener teh nu sibuk keur di pabrik. Ter ajengan mangaraji geura wayah kitu. Bener teh? Teu jam 7 teu ajeng aduh teh jam 10 eta nang teh kira atuh ajeng nengan duit teh atuh teh kitu tanya masyaallah tah kitu maksudna mah kitu eta ditolak ku awe teh hayang ka budak ajengan urang kawin teh wah itu ditolak mungkin ka urang teh lumpat riadoh teh 2 tahun teh 3 tahun balik deui daekeun teh ais kadang riadoh teh bisa kitu teh ajengan itu dah yang ke budak aww itu cik calon mitu hati dah santrinya menantu aing mau adika santri ikut jena sin hese dahar jena gitu pokoknya kisah nyata ya sin hese dahar ikut mbak itu nanaman balik dewe balik ngelengis ya gitu nah santrinya ikut mbak nanti perjuangannya bakar itu santri derwe ting lupat ka mana tah ting di mana balik deui ka dinya bari ngareput tangkal kalapa ting ngareput tangkal jambe dirambut hareupeun kitu anak tingalikeun aing sing ngom sing langsung ngeroktok ka celuk atuh sok neng langsung dibikeun cerita kene kitu matak maneh kana sok bisi maneh hayang ka saha heuh tah bisi maneh hayang ka saumpama hayang ka teh Agis mun kitu nya. Aku bapak teh Agis teh ambu mau ada satrikeun Agis mah ini ka pengusahakeun gitu. Bapak mah hayang dika wajabatkeun gitu nya. Bapak wae uwa tu sakali mah bapak wae. Hayang dika wajabatkeun gitu kitunya. Mau ada satrikeun anjir. Cek si Ayi teh ngeuna aing cenah. Neteli si Ayi neteli aing. Nyeri hate Ayi nyeri hate. Lompat saya itu ke mana ke Jawa, ke Madura, ke mana ke Kalimantan, apraka-apraka. 3 tahun, 4 tahun itu balik. Kebeneran harapkan imah si Agis teh ayah kabel buligir, kabel PLN. Naik si ayah teh, mitu hana kedihanap, kerudun, kerengadawan. Naik, dah kena kabel, eta kabel dicepang si ayah. Tinggal ike, cek si ayah teh cena. Kabel buligir, terus tinggal ike. Nawan tinggal ike, ayah tutung. Oh, gitunya tinggal ikut tuh. Aing tutung cenah. Nah, insyaallah gitu tanya. Tahi kuat-kuat di seteru mati hidup tahi. Tahi tuh dikit-dikit dulu tuh harapan di jalan ayah kabel bulir ayah naik ji kan naik kalau ji lumpang atau mau kesana lagi lah mau gitu dah. Kira aku jelas mata sari dan kumana ji. Siayi kuat di seteru cenah. Tong si limpan dua iya kuat di seteru cenah. Mana kudu kuat ji? Mana kudu kuat? Biasa. Tapi lawan mana kes gitu? Mana kostum juga si limpan gitunya pakai jubah, buuk di mawa iya. Kebayangin sih. Tong atau dibayangkan tekuat. Nah, itu dah. Masya Allah. Riadoh teh intina mah latihan hayang jadi jelema anu istiqomah riadoh teh. Supaya henteu jadi jelema anu cengeng. Riadoh teh kitu.
Nomor kedua, nah, supaya nggak mantapkan keyakinan, sama di mana-mana yakin geus mantap, jelema mah moal leweh. Asli moal leweh. Di dagor ku bekok ge moal ceurik, lamun geus mantap keyakinan moal. Mah ngajinya isuk-isuk eueuh, sore eta teh masyaallah bolon keneh. Supaya ulah karitu tah boga santri tah yang karuan. Doakeun tuh dewek tah yang boga santri aing tah yang karitu kabeh. Yang karitu dewek teh. Der, da alus nama ulah mikiran usaha keur ngaji mah. Der, mikiran duit, mikiran itu, mikiran ieu tah mungkar itu. Bari lemah keneh dina kayakinanana, hateuna can marantep teh kitu. Masih keneh barolon keneh mikir itu kagoda ku itu keneh kagoda ku ieu keneh. Geus lah nya wujuduna al-mumkinatul mutaqabilatu wujuna wal adabu as-sifatu azminatun amkinat jihatun kadal maqadir tah rawa asikotu tos ngariwayatkeun jalma anu kapercaya kurang teh tuh basa keburuna we nya mah nya sakeburuna we lah urang ngalobat lemawanah tuh nyamal jame kumaha guruna we gitu.